Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almukarromun, para ulama, para kiai, para bapak sadaya, salam saderek anu dimuliakeun ku Allah. Mangga urang sami-sami panjagaan puji sinareng syukur kahadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparina nikmat ka urang sadaya. Utamina dina nikmat iman sareng Islam. Salawat sinareng salam ia tetep dilimpahkeun ka urang sadayana. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakeluargana, para sahabatna sareng kaumatna. Dugi ka akhir zaman. Simkuli atas nama Nami Maya Nabila. Kada harus pinih dunia. Maha dunia nyumun kada kasuntinganana dina acara hiburan 12 Kamelia. Mudah-mudahan naon anu urang pelaksanakeun babarengan salawatna aya dina ridho Allah sareng bakal menghasilkan rahmat sareng nikmat pikeun urang sadayana. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, dina ieu syukuran bukti dina ieu syukuran teh nya eta buka Inji membuka dua pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Hilu sambutan di Bapak Ahmad sareng Ibu Saltabila. 4 potong tumpel. 5 selawatan. 6 pembacaan doa. 7 penutupan. Semangga ya cara orang buka sasarengan ku mawaskeun ku basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dina acara kadua nyaeta maos aya cuci Al-Qur'an anu bade dirugikeun ku saderek Nur Hasanah sareng Sariwasa. Ku saderek Daniel. Semangga dihatukeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi-mugi urang sadayana aya dina panangtungan mantentena. Amin. Urang saraskeun kana acara salajengna nyaeta salawatan sadaya semangga dihaturkeun. Semangat, kalau bapak masih ada di kelas, kita akan berusaha.
Alhamdulillah. Terus dengan acara selanjutnya itu pembacaan doa tuh gak deh dibawa pun ku Rizki sumbang ke Rizki di Hanurana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma inna nas'aluka amin ya Allah. Ya Allah, di bismillahi wa la ilaha illa anta wa ala Allahumma ighfir lana dzunubana wa sir lana tidarina hada. Allahumma barik lana fi aujadina wa barik lana dina wa barik lana fi buitina wa barik lana fi umurna wa barik lana fi umurina subhana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dasadaya pasaya neta datangan ke Gusti Allah. Jom pasalahan neta di si pribadi. Sekali deui nyumutkeun di hapunten bilahi